Bojailin ah. Ayo, woi, kita bego kumaha, woi. Masuk lo. Ayo, jangan. Jemput, jemput, jemput. Udah langsung kan. Sampo bego gimana? Woi, kumaha ieu? Di mana? Geus sia tangguhan didinya. Anjing itu lah. Kumaha bego nyebut kumaha? Gimana sih, kon? Woi, kumaha, woi? Woi, kumaha? Oh, sia, sokot. Si eta budak sebenarnya naon sih eta? Penipu aing nya. Jauh naon? Bake kau kau naon dia sebenarnya tuh. Oh nya. Bayang kudu nyumput deui nya. Nyumput lah ngasih dia lah. Ada ya. Mingkem. Oh, tah. Ayo numpang. Hei, ngejeblah-jeblah ya mingkem. Oh, iya. Kita mingkem hese. Gesuk-gesuk amat hirup sia. Silalaonan emang. Baturan sia tuh, subuk baseuh. Kunaon, kunaon saha? Sirintik Kunaon tuh. sirintik? Huluna asup ka solokan. Mana? Gitu tuh. Kunaon? Itu sampeurkeun tuh. Ya siapa ka ditu aing mana? Aing pentingnya tempatna. Eh tadinya. Ya belok kanan. Terus Geus kadinya bae geus geura lah. pan solokan aing teh di mana-mana. Eh tadinya tembuhu. Oh, geus geura kunyuk. Bocil, nipu bae mana bae naon merasa budak. Nipuan abang jago. Mungkin lah. Woi, Woi, Kunaon sih dia? keur nyumput aing di dalam si bocil. Kunaon? Ternyata tadi tiga empat, aing mau lompat bae, jangan lompat aing nya. Kunaon lompat? Teu nyaho aing gitu budak kunaon sih kunaon sih. Main iluan yuk. Kemana? Tadi tuh sih naon di dieu, bareungit. Bu aing besi di buru ada besinya nak diburu naon naon aing. Yang nyumput di dieu. Si bocil lah mana? Teu nyaho ninggalkeun aing datang. Mau aing mau ilu aing. Moal. Benar. Oh. Ulah nyesel saya. Oh. Kalau tuh aing aing numpang lah nya. Oh. Eh tunun euy. Tunun asam. Layanan yuk. Eh tunun asam. Ya ungkus nama 4 juta. Nih, nih. Makan apa kena untuk numpangkeun tah. Bangun tak putih tah, sabun. Bacot beget. Ganti ganti. Eta dulu naon? Ayang ayang tante eli eh ayang eh nanti jadi. Putusnya mah kenal apa? Yuk, yuk naon yuk. Yuk, emang kadunya ieu naon? Tundun. Geus buk sia yuk ini. Gandeng gitu gandeng jadi. Gagal dia. Sialan. Ayo budak kos gitunya. Lompat, lompat, lompat. Lompat cuy. Lu cerita jure. Dinekin sia. Cuy. Nama dia? Hah? Nama? Eh, capek asa aing. Bisa doang. Bisa lompat ke baliasa. Eh, lotor bae ledok. Nek sieun lawuh aing. Terus lawuh eta banget saya gitu jore. Sialan. Bisa kalau lotor gitu kumbah gedeng. Oh, cai di lah. Aduh, aduh. Si kunaon lompat ke baliasa kita lompat doang ge. Aing sing lawuh aing tadi, bener aing mah. Rintik kemana Rintik? Nyaho yuk. Eh budak kunaon sih nya Aing siapa aing masa Nyana kunaon aing emang nanya nyana kunaon. Eh aing teh harti bu. Emang si sintu si Rintik? Hah? Tadi kurang kebugan dua. Eh jauhnya, tapi bos aing eta. Kumaha maksud kebugan we bos aing. Terus enak naon ileun aing? Oh sih. Eh, Ada baturan. Terus yang butuh baturan. Oh. Lu rokok lah. Oh. Salah anak aing mah. Aduh. Setelah kira kumbah kira balik situ. Oh lah. Kemana sih ya? Aku kumaha aing. Geus kira. Oh. Aduh, baik aja. Pas amat ya. Wah lah. Oh sia, itu mau cai, minta aing. Oh, teh. Tah beungeut kotor. Oh, aing. Kira kumbah. Pas Aya cai sia datang pasar. Udah gitu lah, langsung lah, langsung. Terus terus ya. Weh. Bersihan atuh lah kita bersihan. Deui asup deui. Geus. Geus lah, aing balik bae. Eh, sia. Bidang meureun. Nah, eta urut sia gitu. Bersihan tah. Heeh. Majore eta mah eta majore sia. Lagi sia. Kalan pasti kayak gue. Gawean aing rap jarah doang. Eh, sia ya. Tenang. Selfie lah. Tuh, gelisnya. Ya Allah. Ani herang. Tenang dia. Udah jago selfie. Main nggak itu tuh. Kemana? Si Rintik tuh terjelas, kerangat. Aing kesep tuh selfie juga bisa cahaya anak mah. Tuh, main nggak itu sih daripada di bieu saya selfie lah terjelas. Eh, itu jelas. Selfie Naon? itu gelis juga. Ih, Ya ya Allah. update ya Kak. Wih. Yakin ya budak kamu kena aing ye. Bajingan doang. Woi, saya mau kena aing ya? Datang assalamualaikum Weh, naon. ya. Lah, main teh nyaho. Eh, yang bukan ceritanya. Asik. Yang bukan Kita cerita ya. nangis ya. Oh, kita sadiuk. Iya, emang mau mas ya. Emang sih kunaon? Aing tadi teh aku sih bocil. Heeh. Terumpat, terusna aing teu tahu apa-apa. Terusna Terus terus. Kunyana kan dah, tik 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 lompat tik lompat, aing mah lompat, dan mah nya kemana buat? Ketemu saat ternyata, ketemu saat. Teu nyaho. Nyaho. Bisa mah aku lah, ngaranin. Ih, aja Si sia. Cerita datang ka dieu. Aing mah diusir sia teh. Ini depan lah. Ih, depan naon? Ngolor ya gua. Ih, Ya, aing enggak pernah. juga mimpi yang indah. Eh, ieu budak naon ya di dieu? Ah, anjirnya. Cai pasti ya. Tuh kalangan buuk di ieu lah. Apa mau kos bulu embe teh ya? Kuat di halangan banget nah. Baik, udah, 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 udah. Udah. Udah apa udah Udah, udah, sahur. Udah kenalan happy dia. Jangan aku aing ngayal keur mimpi bae di pantai aing cuy. Hah? Aing di pantai. Ke di pantai. Oh, aing udah. Pakai es di pantai deh. Aing keur mimpi goblok. Oh mimpi. Saya sedih dia kayak ke di pantai cak sih ya. Saya lah itu aing. Kemana? Kemana we? Masuk irung we. Anjir. Jangan. Itu tadi dia lah tangga lu. Ah. Oh. Si tadi naon kaesan dirinya. Kaesan aing, kaesan. Kira-kira naon kaesan. Masa dirinya sih? Jadi jalan si Cidegul lah. Jadi lah apaan ngalunjak. Oh, aing tadi ku si Degul aing kumbah teh beungeut aing di ka Keur mimpi aing keur mimpi eta Si Alsiasa di pantai. Pantai Lempatuan eta. Mun di si, oh ini aing suka jero aing tadi. Aing teh nu ngapa yang suka ceuli cai. Aduh. Ya aing labuh deh di ditu sial eta. Jadi itu buat gayanya. Tuh. Kudu makan ya. Aduh. Orang ya ada. Pancet pun bener ada rasa. Tuh. Orang jailan dieu ka kemana nih? Ya. Heeh. Itu orang jalan coba misi sedane udah balik deui. Kepengen jalan. Eh, di lembur batu. Heeh. Gitu ya eta nyusahkeun lembur. Ah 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 going gitu. Gue kumaha kan Urang ngaledek urang teh, tong balas urang teh, tong urang nya. Kumaha ya, gunung mah tuh. Kayak mah orang balas diri kan. Oh. Jalan di punya aing. Euy, kenaon sia. Jana keur naon atuh? Oh, nya, nanya. Ternyata bener deh. Saya kunaon pas gitu. Punya di Banjur. Keren. Sia. Itu mau lagi batur. Hah? Atuh moal di imah batur. Oh, pegawai. Mau banget jore di Bukribol di untung maju ke si Ucuy. Bikin cek aing ini teh. Siapa mau kira kena buang Atuh mulai. Aing mapan bae teh. Ya tahu lah. Aing siap lawan. Sembe goblok. Menunjak juga. Ini nganakin. Budi. Non Jadi coba apa apa? Nyakitin, nyakitin. Ya. Ayo akan Jalan.